Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kaca dangu. Mangga ah. Urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyangakeun nu kawin ngarurub mayit biasana Ki Masram. Kamari teh kanca parantos dugi ka. Aduh. Keprahman ngarahu. Heu. Bluk ngarumpuyuk leuleus taya tangan pangawasa. Kanyeri nu karasa tina leungeuna jeung sukuna geus teu puguh rasa keuneunanna. Geus teg we nyangka ajalna baris datang dina waktu harita pisan. Ah, duwi kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Modar si ayeuna mah. Ceuk Ki Garong bari ngaheumbatkeun bedogna. Maksudna rek maragatkeun nyawa Cep Rahman. Tapi keur kitu, dihareup aya ribut-ribut brang-breng-brong. Horeng rakyat sono mondok geus arasup ka jero. Ki setan lompat ka tukang. Manehna teu wasa ngalawan. Jol ka tukang, teu loba leleda deui. Tarawak we leungeun lanceukna dibedol, rek dibawa kabur. Atuh, Ki Garong meuni ngaranjug, reuwas lain dikieuna. Eh, Kang, buru dompet. Hah, aya 200 mah jelema. Ceuk Ki Setan beri terus ngabedol. Di bejaan kitu teh, Ki Garong jadi gempeur. Manehna jadi poho ka Cep Rahman. Ya barbat we. Make jalan dapur. Lompatna teu sirikna notog-notogeun maneh. Tewak! Bangsa! Tewak! Tewak tau! Tewak ta! Pegah cirinya ta! Tewak! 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 Cek nunga berik mani ear patarik-tarik. Tapi dasar nunga berik bari jeung sieun. Lompatna oge teu rek diheula. Bareng we jeung nu sejen. Eta ta. Oh, ta dua nana ta. Oh, dua anta tewa. Bongsot, bongsot. Cek nulumpat pang pandurina, deleh gos, milu nyuara. Tapi Ki Garong jeung Ki Setan, geus tepanggih tapak-tapakna acan. Atuh, nunga berik teh baralik deui, bari hahehoh kukulutus. Kabeh ngupat, ngaromongkeun bangsat. Ari nyihasanah jeung biiteung. Bareng ningali Cep Rahman gegerungan di juru. Gancang muru gebeg teh. Nyihasanah ngagebeg. Manehna ngajerit. Rewas ningali getih nu ngabayabah. Hate ngenes ketir. Bari gila we. Gancang Cep Rahman dipayang dibawa ka kamar. Dibantuan ku tatangga-tatangga anak nu aya. Anu teu milu ngabrik bangsat. Gusti, tobat teuing Gusti. Ya Kang Rahman, menindui kasarupi kieu. Kang Rahman, kunaon atuh akang teh?
Aduh. Cek Nyi Hasanah bersegeruk ceri yang cerikan nu jadi salaki. Nya urah boro Nyi Hasanah pamajikan anak. Dalah batur oge nu ningali kaayaan Cep Rahman gitu teh. Cing haruleng bari hate ngalas mangwatirkeun mangharibangkeun. Da eta we atuh. Leungeun jeung pingpingna teh meni deuang. Tulangna oge katingali. Katamah getihna terus kaluar. Tepisan aya saatna. Geus Nyai. Tong dipake ceurik. Geus kuduna meureun Akang teh. Meunang cilaka. Aduh. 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 Cek Cep Rahman meni muringis nahan kanyeri. Kabeh meni ting bari gidik ting paruringkak. Dan miteung sorangan nurada tenang teh. Manehna terus ngabersihan raheut Cep Rahman. Rap diperban mani buni pisan. Duh nanya. Jelema tega-tega teuing. Mani weh pisan pri kamanusaanana. Kang Rahman. Nyi Hasanah ngarang hik ceurik. Cep, saya nama enjing teh. Kena ke rumah sakit. Mari upami teu ka rumah sakit mah. Tang tos kata terasan. Ageung pisan ieu teh bilih bahaya lah. Cek nyiteung jeung Pak RT nu kabeneran harita teh can balik ka imahna. Kita ieu teh tang tos dikaput. Tong pinter dikaput mah. Mah tiasa saya deui. Ya, ya mam ni ageung kieu geuning dewangna teh. Kiatan mencep mah. Cek biiteng. Masa bias-bias gitu ieu teh. Cek Nyi Halimah hariwangeun sok sieun salakina jadi cacat. Ah, duka atunya bapak oge kirang terang. Nya muga we atuh ulah dugi ka ngajantenkeun cacat. Tembal Pak RT ngabeberah hate Nyi Hasanah. Padahal mun ngingetkeun kana tatu nama geus tangtu baris cacat. Bisa-bisa Cep Rahman teh leumpangna cingket atawa leungeuna kengkong. Mun nya kana bangsat teh teu katewa. Nah, segitu ge masih kana aya milik. Alhamdulillah. Dah weh mitu kabujeung sumping para wargi mah. Moha Kang Rahman teh. Kumaha panginten? Hatur nuhun kasadayana. Cek Nyi Hasanah ka tetangga-tetanggana. Ah, teu sawios, Neng. Da eta mah tos janten kawajiban. Sareng saha deui atuh urang silih tulungan teh. Ari sareng sareng nu caket mah. Tembal Mang Nana, nya eta tetangga pang deukeutna Nyi Hasanah. Nya, luas eta bangsa teh. Barang naon wae, Neng? Nu kacandak teh. Cek Pak RT neuteup ka Nyi Hasanah. Hayang meunang penerangan jeung penjelasan. Ah, teu aya bapak nu kacandak mah. Tembal Nyi Hasanah bari nyusutan Cipanona. Ayeuna mah ceurikna geus rada repeh. Ngan kari sisi dueunana wungkul. Mangga, Pak. Mohon ka rumah sakit. Sareng sapertosna mah. Sanes bangsat biasa. Cep Rahman mairan. Nyaritana ge semunuh seuseut. Nah kumaha kitu, Cep? Cek Pak RT panasaran nanya deui. Mohon sanes ngabangsat wungkul. Tapi sapertos nu bade nyuhunkeun jiwa abdi. Abdi teh teraos nyangalawan. Mung abdi teu kiat. Dugi ka ahirna teh abdi sarupi kieu. Saha cenah eta teh Kang? Urang mana? Ceuk Nyi Hasanah kalah ka beuki hariwang. Ngadenge salakina rek di arah pati. Eta Akang ge. Da teu apal atuh. Pangih jeung beungeutna oge
kakara ayuna. Tembal Cep Rahman semunung haruk. Mikir, nginget-nginget kana rupa jeng dedegan Ki Garong. Tapi boleh teu apal. Eukeur mah geumpeur katambah aya dinu poek. Manawi ya teh Cep. Gaduhan musuh painten. Cek Pak RT bari hate mah ngaranjug. Teu nyangka bangsa teh rek ngalajiwa Cep Rahman. Kurantaran eta pisan Pak RT nanya leuwih talete. Nya eta ameh bisa menang penjelasan jeung katerangan. Saha kaemut abdi mah teu aya, Pak. Tembal Cep Rahman sabalakana. Da memang nya atuh manehna teh teu rumasa boga musuh. Kungsi oge ribut jeung Jang Ikin. Tapi ka Jang Ikin mah teu boga curiga. Da jelema nu rek ngabinasa teh lain Jang Ikin. Jeung ongko perkarana oge pan geus dibereskeun ti baheula. Ke. Rada teu kahartos yeuh pasualan teh. Kade Cep, ieu teh pasualan ageung. Janten kanggo ngawitan ayeuna mah Encep teh kedah langkung waspaos. Kedah langkung hati-hati we. Margi jelas ieu mah sanesa bangsat-bangsatna. Mung khusus we bade ngabinasa ka Encep. Pak RT merewe jangan. Upami kitu mah. Abdi teh aduh janten hariwang. Cen anjing pageto ka dari deui. Pak RT, abdi tulungan atuh. Mugi we ngawangi aya nu ngajagi di rorompok abdi. Ceuk Nyi Hasanah meninggal imba. Oh, tangtos Neng, tangtos. Ku bapa ke kebade ditugaskeun. Mangga we lah ayeuna mah geura istirahat tos wengi. Eta hawatos ka Encep. Mung enjing kade kedah ka rumah sakit. Ceuk Pak RT bari pamitan. Sapeuting harita mah Cep Rahman teu daek sare. Gawena guling gasahan bari sakapeung gegerungan. Urut ka kadek bet kalah beuki nyeri. Mun teu era mah Cep Rahman teh hayang ceurik jejeritan. Kanca dangu sadayana. Isukna kira jam 7. Cep Rahman pada mayang kaluar. Rek dibawa ke rumah sakit di Majalengka. Tekung sirila ngadagoan mobil ambulan geus datang. Cep Rahman ditaekeun ngagoler dina pelbet. Dibarengan ku Nyi Hasanah jeung Bi Iteung. Gerung mobil ambulan disada. Geleser maju. Ninggalkeun kampung Sonomondok. Ceuk acatur di jalana. Gancangna carita ambulan teh. Geus eureun hareupeun rumah sakit. Cep Rahman terus dibawa ka jero. Langsung dipariksa ku dokter. Jadi teu kudu antri ngadagoan. Bubuhan geus meunang mesen. Supaya diganjangkeun. Ku dokter dipariksa kalawan taliti pisan. Tatu Cep Rahman teh. Matak ngabahayakeun. Komo ieu mah geus bareuh. Jeung anehna teh kakarasa peuting oge geus aya nanahan. Nu kaluarna teh lain getih beureum. Ieu mah getih hideung. Horeng, bedog Ki Garong teh aya racunna. Eta oge mun teu buru-buru ka dokter mah bisa-bisa
Cep Rahman teh moal katulungan nepi ka hanteuna. Aduh, kunaon ieu teh? Cek dokter gogodeg. Manawi juragan, ieu teh dikade ku bangsat. Tembah Cep Rahman. Leuh, paingan atuh. Untung we kabur ka dieu. Mun henteu bisa-bisa racun baris kana jantung. Cik dokter bari gape tatu Cep Rahman teh dicagap. Kakarege antel, Cep Rahman geus ngagurubug, dapuguh nyerina lain lumayan. Aduh, nyeri juragan. Cek Rahman mani muringis. Nya kuatkeun atuh ada yang cager mah, pan rek diubaran. Jeung ku obat mah nu soekna moal bisa repet deui. Jadi kapaksa we kudu dikaput. Ya, saminggu dua minggu mah kapaksa diopname di dieu. Cek dokter. Bari kop kana suntikan. Jos we, Cep Rahman disuntik dina lebah tatuna. Janten abdi teh kedah diopname. Cek Cep Rahman semu bingung. Sabab waktu saminggu dua minggu teh lain sakeudeung. Manehna oge lain teu bisa mayar. Ngan melang ninggalkeun pamajikan. Komo, ayeuna keur aya dina kasieun. Sieun ku ancaman jelema nu rek ngabinasa. Jeung onggo karunya we ka pamajikanana. Datang tu, mun manehna diopname teh manehna kudu ngalongok unggal poe. Tang tu ngagawekeun, ngabarabekeun. Tapi ras deui kana panyakit manehanana. Manehna hayang cager saperti biasa deui. Atuh Cep Rahman teh sabil. Akhirna manehna milih rek ngadon tatama. Jeung pamajikanana ge moal ngahalangan da sidik keur kepentingan sarerea. Nya, kudu diopname. Tembal dokter unggeuk nganyakeun. Bade dioperasi. Ceuk Cep Rahman semunupias tagetihan. Dijahit. Tapi teu perlu hariwang. Dokter imut. Mohon mangga, mangga. Tembak Cep Rahman. Keur kitu Nyi Halimah nyamperkeun ka tempat pamariksaan. Red neuteup ka dokter. Pok nyarita nanyakeun perkara panyakit nu jadi salakina. Kumaha juragan dokter? Tiasa damang deui teh. Kinten-kinten naha? Ngomongna bari ngalimba semununa langsa. Nya mugi-mugi we atuh pangeran ngabulkeun. Ari pikeun bapa mah ngan saukur hiji dokter bisa ngubaran, tapi ari nu ngadamangkeun mah nya anging pangeran anu kawasa. Tembal dokter. Sabios sabaraha oge biayana pikeun abdi mah teu janten halangan. Asal pun lancek we. Tiasa damang deui sabihara sabihari. Ceuk Nyi Hasanah katara Cipanona mimiti nyalanggrung. Ya muga we atuh ceuk bapa oge. Tapi ieu teh kedah diopname. Margi upami berobat jalan mah tangtos kirang taliti dina mariksana. Janten tuang raka teh kedah diopname. Ceuk dokter. Diopname. Ceuk Nyi Hasanah mani ngaranyug. Bet teu nyangka. Salakina kudu diopname. Geus kacipta kumanehanana. Kumaha rajat hatena. Mun seuk pisah jeung nu jadi salakina teh. Mangkaning anyar pangantenan. Kuduna mah honeymoon keneh. Laras neng. Mualami lah kinten-kinten dua mingguan. Nyaku jalan di opname mah. Mugi we atuh tuang raka teh tiasa engal damang. Kang Rahman, kumaha tu ari abdi? Abdi teh malah sarengkeung. Saupami dikantunkeun ku akang. Duh, Kang Rahman. Nyai, nyaku mah atuh. Apan saur dokter? Kedah di opname.
dari akang mah yang cager kapaksa we. Nyai kudu sabar sing kuat ditinggalkan ku akang. Ken soal ngebesuk mah tong kudu ting pulang anti ngual poe. Bisi nyai capek di ongkoh nama. Jauh deh. Jaba kudu ngaluarkan biaya nulen saeutik. Anggur mah ku nyai pake we keur kapuluan sapopoe. Akang mau nyalahkan ka nyai. Sing sabar we nyai. Doakeun akang sing gancang cager. Cek Cep Rahman bari neuteup ka nyahasana. Mun diteuteup ngeluk tungkul. Hatena sedih lain dikieuna. Kang. Kehartos. Abdi geng hartos, kenapa maksaran akang teh? Nyata supados abdi henteu capek teuing hulaan akang. Nanging kumaha tuh saur cariosan batur. Cen abdi teh ngadon senang-senang. Caroge di rumah sakit oge teu kersa ngalongokan. Duh Kang, isin atuh abdi teh. Sareng teu kiat deh. Upami abdi di rorompok nyelira. Abdi teu tega ngantun kana Kang. Abdi hoyong nyarengan di dieu. Jambi we ku Akang emut. Kumaha kayana hate abdi upami Akang di rumah sakit. Tangtos abdi teh ngaros sedih. Bari ngajam, teu weh ngaros hariwang. Menghariwangkeun ka salira Akang. Kumaha kitu upami tiasa mah abdi teh bade di dieu we nyarengan Akang. Cek nyihasana beringing hak jerik. Cipanon murubut geus teu era ku dokter nu neuteup bari gogodeg. Hate muji kana kasatiaan nyihasana. Nyai, ku akang oge kapikir. Sakumaha gedena kanyaah kabela nyai ka akang. Ku akang katarimakeun pisan. Ngan nyai teh kudu sadar. Matak bugu caritaan akang. Cek Cep Rahman menta sangkan nyihasana ulah cicing di rumah sakit. Kang. Rahman. Ayo menyarankan akang abdi teh. Mari akang melang. Mari abdi melang. Hari waka akang. Nyihasana tetap maksa hayang maturan. Nyai, atuh udah mau kengeng atuh ku juragan dokter. Da pasti engkena ngaganggu karena lancarna kesehatan akang. Wayah nawe nyai. Singkiat da mau alami. Da mau alami paling oge saminggu dua minggu. Laras neng. Da bapak oge sanes teungeuh dinan. Nanging neng teh kedah ngartos we. Soal operasi teh bangga pisan. Teu kenging aya gangguan. Margi upami aya gangguan sakedik we. Tangtos. Matak ngabahayakeun tuang raka. Janten mugi we neng kersa ngamaklum. Cek dokter bari neuteup nyahasana. Adenge caritaan dokter kitu. Nyahasana ngeluk tungkul. Tuanin emal. Ngan hate nu beuki nyeri. Tadi nama hayang maturan salaki. Nyayana mah kapaksa we kudu paanggang. Cicing di mah bari jeung nandangan kasieun. Hariwang nurek ngabinasa teh datang deui keur eueuh salakina. Dan abdi teh teuing nyarengan pun lanceuk. Cek nyihasana neuteup dokter. Ya, upami neng hawatos ka tuang raka. Saya mah, neng teh mulih we lah, teu kedah nyarengan. Tembal dokter ngayakinkeun ka nyahasana. Kang Rahman. Sumaha gak tahu di baris tumut. Kumaha upami abdi, unggal dinten ngalayan ka dieu. Cek nyahasana.
Cek akang mah teu kudu unggal poe. Akang karunya ka Nyai, da Nyai teh tangtu capek. Panti sono mondok teh lain deket. Ongkoh kudu ngaluarkeun biaya nu lain saeutik. Teu kudu Nyai, teu kudu unggal poe. Keun wae da akang mah, moal kumaha onam. Tembah Cep Rahman. Mangga ayeuna mah urang ngalih we ka kamar. Geuning dan karena oge tos ka dieu tuh. Cek dokter bari nunjuk ka luar. Nya we dan karte geus datang. Aduh teu kungsi lah. Cep Rahman geus disarekeun pikeun dibawa ka kamar nomor hiji. Atuh sagruk we Nyi Hasanah jerik deui ngagukguk bari nyekelan leungeun Cep Rahman. Kang Rahman, mangga ku abdi didoakeun. Mugi Kang Rahman enggal damah. Ceuk Nyi Hasanah semun beurat pisan rek pisah jeung salaki teh. Itu deui Cep Rahman sarua nalangsana. Ngahelas pinuh ku rasa kasedih. Nyai, sing sabarnya Nyai. Ceuk Rahman ngan sakitu kecap nu dikaluarkeun teh. Da kaburu didorong dibawa ka kamar. Nyi Hasanah ngajanteng bari neuteup salakina nepi kalesna teu katingali. Mengkol dina tikungan. Atuh berbeu we Cipanon ngalemereh mapai-mapai pipi. Red ka dokter. Dokter Surti kana kaayaan Nyi Hasanah. Atuh pok we dokter teh nyarita. Neng. Mugi singkiat. Keun we da moal sawios-wios. Tos beres dioperasi mah tang tos. Tiasa enggal mulih. Dokter ngabebenah kana hate Nyi Hasanah. Nyaritana bari neuteup semu nu watireun pisan. Geus kitu mah dokter teh diuk deui. Mugi-mugi wasu juragan pun lanceuk tiasa enggal damang. Enggal wangsul deui ka rorompok. Ceuk Nyi Hasanah ngalima. Ya, mugi-mugi we Pangeran nang tayungan. Ceuk dokter bari gutrut we nulis surat panerimaan pasien. Geus beres ditulis song dibikin ka Nyi Hasanah. Ku Nyi Hasanah ditampanan sup diasupkeun kana loketna. Teu kungsi lah Nyi Hasanah pamitan. Nyi Hasanah leumpang kaluar semu tenangan leuleus nakeran. Atuh biteung nuker ngadagoan diuk dina bangku mani ngaranjug. Gancang biteung cengkat muru ka dununganana. Pok nanya bari neuteup pinuh ka panasaran. Neng, kumaha Cep Rahman teh? Aya pangesto? Eta Neng teh meni katinggalna semu alum pisan atuh. Ah, eta bi. Kang Rahman teh kedah diopname geuning. Tembak Nyi Hasanah bari ngahreuk. Paroman alum teu nembongkeun kaberag. Semu nu bener-bener keur bingung. Ah. Janten Cep teh. Bari dioper name. Ceuk biteung salah denge. Ih. Lain dioper name. Diop name. Ceuk Nyi Hasanah bari ngareret. Mun teu keur susah mah tang tu. Milu seuri. Oh, diop nama. Panginten bibi teh. Bari dikombinasi. Ceuk biteung. Dasar nu biko. Dioperasi oge. Dikombinasi cenah. Naon bi. Maka dikombinasi sagala. Dioperasi gitu. Nyi Hasanah jengkelun. Gancang we keluar. Rek megat delman. Celak weh naranaek. Geus teu ditawar deui. Barang geus nepi ka stamplat oplet. Celak kana oplet jurusan sono mondok.
Kanca dangu sadayana. Tegak catur di jalan. Nyi Hasanah jeung Bi Iteung geus daratang ka imah. Tatangga-tatanggana kabeh neranyakeun perkara Cep Rahman. Ku Nyi Hasanah dijawab saperluna we. Sanges jelema budal barali kakara Nyi Hasanah ngabadamikeun soal penjagaan. Da manehna tetep curiga. Gede kahariwang jelema nu tadi peuting teh bisi datang deui. Kumaha tuh Pak? Kumaha tuhnya Pak? Cek Nyi Hasanah nanya ka Pak RT. Pasemona semu nu gempeur nakeran. Perkawis naon teh aneng? Cek Pak RT malik nanya. Ret neutep ka Nyi Hasanah, neutep semu nu watireun pisan. Semu dia perkawis ka jantanan tadi wengi. Kumaha kinten-kintenna tindakan Bapak RT? Cek Nyi Hasanah nerangkeun. Oh, sumuhun hilap Bapak teh. Kieu Neng. Kumargi jelas eta teh sanes bangsat biasa. Jelas nu bade ngabinasa ka Neng sareng ka Cep Rahman. Tah Bapak teh salaku keamanan di ieu tempat tos ngarencanakeun hiji siasat. Nu maksana mah supados eta jalmi teh tiasa kacarek bari kapendak saha-sahana. Ari akal bapa mah kieu. Tingawitan wengi ieu ku bapa bade ditugaskeun Ki Oding sareng muridna ngajaga di Lebet. Bade di mana we eta mah ditempatkeunana. Tah ku jalan kitu bapa yakin upami maranehna datang deui ka dieu tangtos Ki Oding sareng muridna tiasa nyarek eta jalmi. Kanggo bapa mah mung bade naros kasanggeban Neng we. Moal ngaraos kaganggu upami unggal wengi kagandengan ku Ki Oding sareng muridna. Cek Pak RT mere penjelasan. Oh, janten Ki Oding sareng muridna teh unggal wengi bari ngajagi. Cek Nyi Hasanah rada marah mai. Bunga aya batur keueung jeung aya nu ngajaga kasalametanana. Manehna nya tujuan teu awal ku mere dahar atawa mere udud. Da pikirna nu leuwih penting mah kasalametan hirupna. Sumuhun. Supados ka Neng nareugreug. Da upami teteras-terasan dijagi nyasa anu terang maranehna kadarieu deui ngabongohan. Tapi kanggo bapa mah nya teu langkung kumaha Neng we eta mah bapa mah bade ngiringan we. Cek Pak RT. Sumuhun saya unggal wengi we kanggo tempat istirahat mamangga we. Mangga we anggo kamar pengker. Cek Nyi Hasanah nembongkeun kasanggupanana. Manehna satuju pisan mun unggal peuting imahna aya nu ngajaga. Saya atuh Neng, saya gitu ge. Cek Pak RT unggut-unggutan. Kabeneran keur kitu teh Jol Ki Oding jeung kaopat murid-muridna. Atuh gancang ku Pak RT teh dibagiakeun. Geuning Ki Oding. Yap, ka dieu ka jero. Cek Pak RT. Kisemah manggut semun hormat. Sup ka jero. Gek diuk ngajajar dina dipan. Ki Oding ka itung pangbadagna. Paromana bosongot budi amprotan. Leungeuna badag ngabalingbingan. Katara pisan jagona teh. Kitu deui opat muridna kabeh hampir sapantar. Borosongot pikasieuneun. Syukur Ki Oding ka dieu. Puguh teh ku bapa oge keur dibadamikeun. Geuning Neng teh nyanggeman. Nyameureun ti mimiti peuting ayeuna Ki Oding kudu hati-hati. Siap sadia we ngajalankeun tugas ngajaga kasalametan kulawarga Nyi Hasanah. Cek Bapak RT ngamimitian nyarita.
Wah, semua mangga. Kanggo abdi mah. Teu aya kabotanana. Tembal Ki Oding teu oleh hormat. Manehna daek lain pedah hayang pamulang tarima. Da ngingetkeun kana kamanusaan. Jadi turungan jeung papadaban Musa. Di dieu geus katara kumaha sifat pribadina Ki Oding. Memang manehna teh kasebut jago nucan pernah jadi pacundang. Tapi Ki Oding teu daek agueul. Teu daek adigung gedeh hulu. Elmuna teu dipake. Elmuna teu dipake auntah. Teu dipake ngalakukeun kagorengan. Estuning dipake jujur, ngabela ka sasama nu keur manggih kabingung atawa kasusah. Apa? Apa bae sadayana? Abdi teh kacida ngaros bingahna. Rehna bapa sadayana parantos ikhlas nulungan kana balain. Nu bade tumiba ka abdi. Satacana oge abdi ngaturkeun rebo-rebo nuhun. Laksa ketika bingahan. Cek nyihasana bungahan pisan. Ih, sawalerna neng. Bapak oge sanes bade nulung. Bari hoyong dipulang tarima. Tobat tuh pisan-pisan. Itu bapak sareng anak-anak bapak teh. Estu ikhlas, rido. Kanggo ngabela, bener. Sareng terus janten kewajiban, weh. Bapak teh. Ieu teh kanggo ngaleungiteun kajahatan. Kumaha ieu atuh, ayana di daerah bapak pisan. Mugi weh atuh pangeran nang tayungan ka urang sadayana. Mugi ditebihkeun. Tina barai dicaketkeun kana kasalametan. Ki Oding nyambungan. Amin, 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 amin. Cek nu araya di dinya mani bareng. Ah, kitu painten neng nya, rupina tugas bapa mah cekap. Cekap sakitu ge. Gampil, upami aya naon mah, da aya Ki Oding. Ayeuna bapa sejamitan. Mangga atuh kasadayana. Cek Pak RT pamitan rek balik. Ah, mun mangga, mangga, mangga. Tembal pribumi jeung nu sajena meni rampak. Saditinggalna ku Pak RT, Ki Oding jeung murid-muridna disuguhan opieun. Brak we, aduh limaanana ngaropi. Tapi tetep rengkak paripolahna teu tinggal dina kasopanan. Bapak, Kang Ilalason mah ku abdi tos disayagikeun. Jantan bapak sadayana ulah ngaros asa-asanya. Anggap we, bumi bapakku anjeun. Nyihasana nembongkeun kahadean anak. Duh, hatur nuhun, neng. Hatur nuhun. Tembal Ki Oding. Manehna muji kana kasomeahan nu boga imah. Hatena percaya, yen nyihasana teh jelema alus pribadina. Teu boga curiga, mun nyihasana teh jelema nu ngabogaan hate iblis. Teu nyangkaeun yen nyihasana teh tukang sirik dengki jail kadiaya. Dupi Raka nuju angkat ka mana? Ceuk murid Ki Oding nu katelah Ki Akim. Minangkana mah murid anu kahijina. Numawi nuju diopna mah di rumah sakit. Dah waktos kadungkapan kun badai binasa teh pun lanceuk mangalawan heula. Duki kekedah di opname. Aduh, awatos teuing. Cek nu sejena karunyaeun. Hate masing-masing geus dipinuhan ku rasa dendam, nafsu nu ngagedur. Aduh, kanca. Cak, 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 cak. Ye carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti
masih kena dipaparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.